orang yang tidak mampu berdiri. Artinya lamun berdiri ada masyakoh sadidah, batasan masyakoh sadidah. Kalau dipaksakan berdiri malah tehusu nanah. Wasali suha utawi kaping 3 arkanus salat iku biamu qadirin ngadege wong kang kawasa alaihi ngatasé qiyam binafsi kalawan awak dewene qadir au bigeri atawa kalawan pitulung lian qadir ipardin ing dalam salat fardu walau manduron sanajan salat nadar au muadan atawa salat kang den baleni waya sululan hasil opo alqiyamu ngadeg binas biko paridhorihi kalawan ngajejegkeun tulang tongonge musolli ai idhamihi tegese tulange zohri allati kang hiya kang utawi allati iku mafasiluhu ros-rosane zohri walau bistinadin sanajan iku kalawan bersandar ila syai'in maring sawiji-wiji bihai sulawazala kalawan sekirane lamun ilang opo se lasakoto mangkayak titi jengkang sopo musolli gitu lasakoto teh labuh ka tukang kan cek sunama tijeng labuh ka hareup tikusruk labuh ka gigir tikosewat jawa Sunda aja tijengkang tikusruk tikosewat bahasa Arab sakoto payukrahulan den makruhkeun opo al istinadu sesendenan labin hinain ora kalawan merkungkung ing kana lamun ono opo in hina iku akroba leuwih parep ila agalir ruku maring minimal ruku ilam yajuz lamun ora apes sapa musolli antamamil intisobi saking sampurnane jejeg rukun salat nu katilu nangtung najal manu kawasa kana nangtung ima nangtung sendiri atau dengan bantuan yang lain. Nah ini nih yang harus diperhatikan oleh calon-calon orang tua dan calon-calon orang sakit. Lah Anda kan calon orang sakit orang tua. Artinya gitu. Ketika tidak mampu berdiri, jangan mudah menyerah. Saya ulangi. Ketika tidak mampu berdiri dengan sendiri, dengan berdiri normal, jangan gampang menyerah, langsung sholat sambil duduk. Lamun dikira-kirakeun masih kene mampu berdiri, bari nyekelan kana tongkat, nyekelan kana tembok, tanpa masyakoh, tanpa rasa sakit, tanpa lieur, tanpa menghilangkan khusyuk karena nahan sakit, maka berdiri dengan memegang tongkat atau dan lain sebagainya tetap wajib. Jangan gampang menyerah. Tongsok epes saat agak epes mer gitu. Nah iya kan gitu kan. Ayo mah aduh cenah ieu teh teu kiat, cenah ieu teh nyaeta lieur deuk bae ayeuna diuk. Nyata ieu teh teu kiat tapi teh nyaeta henteu kiat tapi teu kiat tapi normal atau lamun ditulungan mah kuat. Lamun ditulungan mah genah teu lieur bakal genaheun komo bari nyarane mah salat wajib bari nangtung sanajan nyarane. Tong gampang epesan. Wali ajizin lan iku kedue wong kang apes syako kang abot alaihi ngatasé ajiz kiamun utawi ngadeg bi an lahikahu gambaran yen to tetemu ing ajiz bi sabab kiam opo masyaqatun rekoso sadidatun kang banget bihae sulatu tamalu kalawan sekirane ora den tanggung opo ayeuna masyaqah adatan ing dalam adat wadobat tohalan melanggeri ing masyaqah sopo al imamu imam haromen bi antakuna kalawan yen to ono apa masyakoh iku bihaisu yadhabu kalawan sekirane ilang ma'aha ing dalam sertane masyakoh apa khusyune si wong salatun utawi salat qaidan hale kang lungguh. Orang yang tidak mampu berdiri
artinya lamun berdiri ada masyakoh sadidah, batasan masyakoh sadidah. Kalau dipaksakan berdiri malah tehusu, nanahan nyeri, penyakit, ya udah boleh sholat sambil duduk. Jadi masyakoh sadidah teh batasanana cek Imam Haromen, lamun dipaksa ke nangtung lain kalakah khusuk sholat, tapi kalakah ngararasakeun nyeri penyakit, nyeri awal. Tungtungna keur sholat lain inget kana sholat, lain inget kana ibadah, tapi kalakah inget kana cangkeng teu kuat nyeri. Mun nyeri cangkeng sok sholat bari diuk. Karoki bisa pinatin koyo wong kang nunggang parahu. Saya tekankan, kenapa dalam sholat fardu contoh seluruh kitab kira-kira anu geus kungsi kabaca contoh roki bisa pinatin dalam konteks sholat fardu. Ketika sholat di dalam kendaraan, hampir semua kitab yang pernah saya baca contohnya adalah roki bisa pinatin, orang numpak parah. Kenapa? Karena sholat fardu di atas kendaraan selain kapal cai teu sah. Ayo, tiga kakara, tangkap teh. Karena sholat fardu di atas kendaraan berjalan ya maju ya, maju. Lain truk cicing, truk cicing mah tuh maju dalam posisi maju. Itu tidak sah. Hanya satu-satunya di atas kapal cai anu sah. Sholat fardu. Andaikan dilaksanakan sholat fardu di atas kapal, pangkat nali hurmatil wakti, hanya menghormat waktu tengah gugurkeun kewajiban. Ketika mendarat normal di dihanap wajib dibalikan deui. Kenapa? Salah satu syarat sholat fardu yang tidak dikemukakan di banyak kitab-kitab salaf, sebenarnya ada tapi tidak secara eksplisit disebutkan. Salah satu syarat sah sholat fardu adalah al-istiqraru fil ard, napak tanah bumi. Coba Anda lihat di dalam kitab Taqrirus Sadidah, itu jelas dijelaskan al-istiqrar fil ard. Makanya di sini ini kan lagi membicarakan soal fardu. Contohnya langsung karoki bisa pinatin, mual aya karoki bi naon sayaro apa matir pesawat atau pesawatin enggak. Nah, itu loh. Ari parahu kitu eta parahu mah teu ngalayang, parahu mah napak. Parahu mah napak. Napak dina cai kita termasuk bumi, lain berarti kudu tanah darat. Napak. Kareta api teu napak kan aya banan, ketika ban berputar itu melayang. Parahu masa umur napak, cai anu nyingrai, parahu mah napak tuh. Cicing parahu. Ngan pedah cai nyingrai jadi nyoroseun. Muncul pertanyaanku, maka sholat fardu lamun make ayeuna ski. Kumaha ayeuna sholat fardu lamun make ski dina salju. Apakah itu sah juga? Lah itu jawaban. Naon bedana jeung dina cai? Kan nyerosot eta. Ngana naon ari mah. Alah, ai bahasa rupa-rupa bisa isi teh rek sholat rek naon. Jadi lamun dina luhur parahu masah dengan catatan normal menghadap kiblat dan lain sebagainya. Lamun dina luhur kapal cai normal nangtung sholat biasa normalnya ngadep kiblat, malah dina kapal udara yang ngadep kiblat normal, ruku sujud biasa gak ada yang dikurangi, tetap pangkatna luhur batil bakti na kapal udara. Karoki bisa pinatin koyo wong kang numpak parahu. Terus dina bab jamak takhir jeung qasar.
Salah satu syarat qasar itu adalah dawamus safar. Kita harus masih kena status musafir sampai beres sholat, betul? Lamun di tengah sholat kemudian Anda sampai ke kampung halaman, maka qasorna nggak sah, akhirnya Anda wajib menyempurnakan 4 rakaat. Contohna kumaha? Keur di tengah sholat nepi ke kampung halaman. Nah, kabeh kitab contohna kampung halaman ente di dermaga Merak. Jadi ente imahna di naik parah balik di Lampung cari tanah qasar pas karek sarokaat, kemudian parahu bersandar di pelabuhan, berarti Anda sudah menyampai rumah, maka Anda harus menyempurnakan 4 rakaat. Lagi-lagi parahu deh. Ada nggak yang mencontohkan selain parahu dalam konteks sholat fardu? Kenapa? Karena sholat di perjalanan, apalagi sambil numpak, itu hanya ada dalam konteks sholat sunat. Makanya ada yang disebut naflis safar. Sholat sunat di perjalanan. Bisa sambil numpak, bisa sambil nyupir, bisa sambil bawa motor, bisa sambil lempang. Sholat sunat, sholat fardu nggak ada. Nggak ada fardis safar. Yang ada itu naflis safar. Karoke bisa pinatin kaya wong kang numpak parahu khopakang khawatir wedi sapa raqib nahwa dawrani rasin ing umpamane muter sirah liur in koma lamun ngadeg sapa raqib bisa pina wasalisin lan wong beser layas tamsiku kang ora kaempet opo hadasuhu hadase si salis illa bil kuudi angin kalawan lungguh. Naik parahu lamun nangtung liur atuh da nempo laut teh parahu komo parahu leutik we sok bari dieu sabab liur bakal ngahilangkeun khusyu teh ngaranna masyaqqah sadida sok atau jalma beser lamun nangtung bakal wer-weran lamun bari diuk mah bakal ayeuna eureun beserna sok bari diuk. Wayan hanilan merkungkung alias dongko merkungkung sopo alko idu wong kang lungguh lir ruku'i krono arai ruku bihai sutu hati kalawan sekirane manceri teh ngalempengan opo jabhatuhu batok kesiko idma ing panggonan kuda maruk bataeh kang tetep ing dalam ngarep dengkul lorone siko id jelema diu dina ruku dongkok kaharep di mana tarangna kalempengan hareupeun duhur gitu. Nah, tarang kalempengan karena kuda marukna duhur belah hareup. Itu ruku. Nah bagi orang anu sambil duduk. Parun kola dawa sapa sayhuna ya juzu wenang limaridin kedua wong gering am kana hukang kongang ing marid opo alqiyamu ngadeg bila masyaqatin kalawan tanpa rekoso lawin paroda lamun andeweni sapa marid lain sholat ora lamun salat sapa marid bi jamaatin ing dalam berjamaah illa majulusin angin ing dalam sertane lungguh fi ba'diha ing dalam sebagian salat opo as-sholatu sholat ma'hum ing dalam sertane jamaah ma'al julusi ing dalam sertane lungguh fi ba'diha ing dalam sebagian sholat wa ing kana sanajan ono opo al afdalu kang leuwih utama iku al infirodaan deweni wa kadzalan hale kaya madkur iza qara'a ing dalam nalikane maca sapa si marid al-fatihata ing fatihah faqat mongko bloko lam yakun mongko ora lungguh sapa marid awasurata atawa lan surat wa ada mongko lungguh sapa si marid piha ing dalem maca surat jaza mongko wenang lahu kedue marid opo qiraatuha maca surat ma'al qu'ud ing dalam sertane lungguh
wa ing kana sanajan ono opo al afdalu kang leuwih utami iku tarkaha ninggal surat. Intaha jalma geri bisa nangtu mun saat nyorangan dan leuwih utama iku al infirodaan deweni. Wa kadzalan hale kaya madkur iza qara'a ing dalam nalikane maca sapa si marid al-Fatihah ing Fatihah faqat mongko bloko lam yakun mongko ora lungguh sapa marid awas surata atawa lan surat wa ada mongko lungguh sapa si marid fiha ing dalam maca surat jaza mongko wenang lahu kedue marid opo qiraatuha maca surat ma'al ku'ud ing dalam sartane lungguh wa ing kana sanajan ono opo al afdalu kang leuwih utami iku tarkaha ninggal surat. Intaha jalma geri bisa nangtu mun salat nyorangan da salat nyorangan matereh jadi nangtungna teu lila. Lamun jamaah mah di tengah-tengah nangtung kudu ngudupruk diu menang teu salat jamaah di mana di tengah-tengah nangtung ngudupruk diu atawa kudu salat nyorangan ngarah nangtung napul teu diuk di tengah-tengah ceuk saehuna meunang ega. Lamun salat sorangan kan bismillahirrahmanirrahim kabul ruku jadi teu lila teuing mampulah teu lila teuing nangtung. Mun jamaah mah duh can komo imamna bari lengle deui imamna teh dieu moal kuat dila di tengah-tengah Fatihah bakal ngudupruk dieu kumaha tah ega jamaah sok sanaos di tengah-tengah Fatihah ngudupruk dieu sok sanaos anu afdol mah mending keneh salat nyorangan jang nu gering kitu naon sababna salat nyorangan ngaraksanang nangtungna pul terus ari salat jamaah nangtung tepul mudag naon mudag jamaah ari ai bari jeung batur mah nu diudag teh jamaah diuk teu katulungan artina bakal ngudupruk di tengah jalan. Ai salat nyorangan mah nu diudag teh nang ari nangtung mah fardu ari jamaah mah sunnah lebih utama menjaga fardu artinya mending salat nyorangan agar supaya nangtung full tekung sing ngudupruk di tengah jalan. Atau deui aya jelema gering tidak berbicara jamaah salat sorangan lamun maca Fatihah wungkul mah kuat nangtung beres Fatihah langsung ruku ngan lamun maca surat tah palabah maca suratna aing bakal nguyupuk menang tuh maca surat bari ngudupruk diuk di tengah-tengah menang nu utama mana nu utama mending ngaraksanang tu jeung teuing teu maca surat. Wal afdalu utawi kang leuwih utama lil qaid kedue wong kang lungguh iku al iftirasu lungguh iftirasu matarabu nulis sila summa tawarruk nuli lungguh tawarruk fa inna jaza mongko lamun apa sapa si musolli anis salati saking salat qaidan hale kang lungguh salat mongko salat sapa musolli muttajian hale nyangikir ala janbihi ing atase lambung musolli mustaqbilan hale kang madhep lil kiblati maring kiblat biwajihi kalawan wajahe musolli pamakdami badani hilan ngarep awake musolli wa yukrahulan den makruhkeun opo ittija nyangigir alal jandi ing atase lambung al aisari kang kiwa sirahna belah kidul makruh. Sunnah mah jiga posisi mayit di jero kuburan bila udrin kalawan tanpa uzur teu mampu diuk sok nyangigir teu mampu nyangigir fa mustalqiyan nuli hale nang karak ala zuhrihi ing atase tonggonge musolli wa ahmasau hale utawi delamaan lorone musolli ahmaso teh telapak kaki anu palebah deklokna ieu kan telapak kaki belah dia deklok ieu geuneung deklok nah ieu ahmaso deklok
wa akhmasa wale utawi lama ane musalli iku ilal kiblati maring kiblat wa yajibulan wajib opo aya doa yen to nyelehaken sapa musalli tahta rosi ing dalam ngisor sirahe musalli nahwa mihdatin ing umpamane bantal liastakbila supaya madhab sapa musalli biwajihi kalawan wajah musalli al kiblata ing kiblat jalma teu mampu nginggir nangkaran sirah belah wetan berbicara kiblatna kulonnya sirah belah wetan make bantal sabab anu bakal nyang hareup kiblatna adalah telapak kaki jeung beungeutna berarti mun itu gitu kita dibantal telapak kaki hampurang ayo ieu diah masuk ngiblatna jalma nu nangkarak bil qadam ma'al wajh muncul masalah yang sering terjadi di masyarakat nuna mayit di imah make sok di posisikeun sirah belah kaler teu ngarti aing kemana sirah mun nuna mayit di imah yang memang dikemas gitu kalian di kampung amang mayit sok ditun ai di imah yang di rumah duka di imah sidana sok di kamana tuh kaler di mana-mana di dieu bari itu ayeuna mah geus mulai berkurang muka kang sunnahna nuna mayit lain rek disolatkeun mah di imah sunnahna nuna mayit teh sang hareupeun kiblat ari mayit rata-rata ditangkarakeun malih nu nganyegir mudut kiblatna nu nangkarak bi akhmasahu wal waji sirah di belah wetan suku belah kulon tapi anehna image di masyarakat cenah kitu teh culangung nyangunyar ka kiblat bogohkeun kudu kalkah jadi culang bahkan lain jang mayit posisi ngiblat gitu sunah nama timimete gering timimiti gering geus wales komo keur sakarat nepikeun ka ayeuna sok paehna nepikeun ka disangunyarkeun di imahna sunat ti awal gering keneh geus dikiblatkeun posisikeun kudu calager kudu nungguana guys sirahna belah karer mayit ngan sangigeureun atuh juga di jero kuburan berarti eta mah posisina posisi mayit yang ngigir gitu sirahna belah kaler heug tapi kan mana teuing geger lamun aya mayit disangigirkeun di imah saranekeun kana teh moh rek salat, rek mayit, rek nu gering, rek nu sakarat, ngaran nangkarak yang hareup kiblatna wa akhmasahu idal kiblat. Tapi anehna di berbagai tempat anu metakeun posisi mayit sirahna ka belah kaler, anehna ajengan. Ajengan lembur biasa. Aneh. Lamun di daerah dieu aya nu kamawatan kebenaran saya aya hadir pas datang na mayit mesti sirahna diwet. Mesti sirahna diwet. Karena saya pasti memperhatikan sirahna diwet. Mesti itu. Kalau saya hadir pas waktu datang mayit. Ari kitu mah ayeuna abdi kadinya mayitna teh geus sirahna belah kaler komo bari keur diriung-riung dibacakeun Yasin daripada riweuh. Kudu teu kapanggih deui mah bab salat ge aya. Bahwa jalma nu nangkarak yang hareup kiblat teh wa akhmasahu ilal kiblat. Ayo. Darasaan teu kudu jadi ajengan teuing. Kadang-kadang kieu mah amang balik ke masyarakat, nanti balik ke masyarakat. Kadang-kadang amang teh teu ngarti.
Salah satu kendala itu bukan masalah ngerti atau tidak ngerti, geus kabaca atau teu kabaca. Salah satu kendala itu adalah seseorang berani gak mengeksekusi. Eksekusinya itu yang susah. Mau di acara kieu. Saya yakin di antara kalian itu ilmunya sudah ya lumayan tinggi lah. Atau paling tidak lamun ayeuna kelas muin, ya saya percayalah, saya husnudon saja. Fathul Qorib mah paling tidak Anda menguasai lah, karena sekarang bicara muin. Husnudon saya. Tapi sekalipun Anda menguasai kitab Fathul Qorib, eksekusinya juga Anda belum tentu bisa. Kadang ragu, rek ngahukuman di hareupeun batur teh. Padahal uing teh geus beres kan. Kadang ragu. Ah, sok sieun enak hanas ku uing diketungkat teh. Doro padahal aya kaolna anu sejian padahal. Kenapa Anda ragu? Satu, lamun hayang boga pede dina satu ilmu, contoh misal pandiki, karena kita berbicara fikih. Satu, usahakan Anda paham satu kitab saja, paham, tamat, eueuh salapan anu teu ngarti, tong gede-gede teh Fathul Qorib. Saya cuma nyarankan satu kitab aja Fathul Qorib. Ketika ada yang nanya palebah mana, eueuh nu teu bisa, kudu bisa. Minimal itu. Lamun diasongan Fathul Qorib larang rongken. Kok mau diasongan dulu lebih badan? Pernah enggak Anda tamat satu kitab dan paham tidak ada terlewat satu lafaz pun? Lamun anu nanya teh Rojo anu nanya, Kang ieu teh palebah dia Kang teu lagu. Oke heula, tak ulah heula. Oh eta mah bisa satu aja. Dijadikeun paririmbon. Paririmbonna. Hiji. Namun eueuh hiji-hiji acan, bahaya itu. Sampai kapanpun puluhan kali amang pasaran moal daekeun pede. Keukeuh we ngamal. Keukeuh we minder paling tidak. Ngarti tapi minder. Lamun geus kabaca kabeh, ketika batur ngaluarkeun ibarat ada moal minder. Naon sababna? Da kabaca bakal kadinya arahna ge dokal gitu. Contoh sebagai motivasi saja. Kenapa saya pede menghadapi kalian? Padahal saya kan tidak tahu kalau buatin kalian teh leuwih pintar ti abdi. Da amang ketika ngaluar kitu kok abdi geus kabaca bakal kadinya lumpat ka eta. Da geus kitu. Bakal kadinya, bakal nengkasna ti dieu, ada geus kabaca. Jadi lamun cara main catur teh mah amang rek lumpat ka mana ku aing geus kabaca bakal kadinya tuh mah sekak seter ku aing. Umumnya gitu loh maksudnya. Logikanya seperti itu. Kuasai satu kitab. Dan alhamdulillah saya pernah membaca kitab Bajuri. Fathul Qorib itu mapugu. Bajuri nah, tidak pernah terlewat satu lafaz pun, insyaallah. Benar. Dari kumah. Sok Bajuri nah, baca kabeh. Lamun aya nu teu ngarti tong mah kaliwat. Kudu ngarti bukan. Ulah nu kaliwat dulu nu diaclok, pan sok aya nih. Itu rada pas muka deh, dan kitu teh sok kacaukeun teh. Pokona ulah istilah ngepas. Pas Kudu kudu ngarti. Kajeng teh ka mana heula nanyakeun ka saha nyorogeun ka saha mah kudu ngarti. Nah, lamun seperti itu baru timbul nanti Anda pikiran pede, moal minder, saklek. Ketika ada pendapat yang beda yaitu urusan masalah khilafiyah, nu penting we mah geus boga pegangan. Saya yakin seperti itu. Nah, paling penting. Jadi kieu engkena amang moal berani mengeksekusi satu permasalahan yang sifatnya melawan arus. Saya melawan arus kan bukan satu masalah. Satu masalah cai mustamal itu melawan arus. Bukan amang ngunggun, di dia lingkungan melawan arus. Isa eutik teu kekecelakaan urut wudu. Sebegitu pedenya saya di depan amang, padahal amang semua mengatakan mustamal misal. Terus ayeuna jalema ngaluwihan anu head ayeuna ngaluwihan 15 poe 13 ka ditu hukumna istihadah hiji teu ka 15 di hukuman head bahwa itu adalah salah pemahaman begitu. Mampu tuh. Pede apa? Melawan arus.
bahkan anu arus nanti diantara aja kan lo baru gitu. Nah ini bisa begitu karena keyakinannya geus kabaca kabeh, rek kumaha mun geus kabaca kabeh. Dasarua ajengan itu ngaji Fathul Qorib. Di urang rata-rata nu di itu ge sarua nu dibaca Fathul Muin, aing ge Fathul Qorib, aing ge Fathul Muin, nah make kudu ayeuna pemikiran aing gitu. Aing geus buka baca kabeh mah panu urang nake. Da jelas istihadah nu 7 rupa teh aya dina bajuri teh. Buka bajuri. Oke nu Kang cenah eta ti mana istihadah make kudu 7 rupa enak gitu. Nah bajuri geus aya teh kudu luhur-luhur kitab. Tara Fathul Qorib. Masalah istihadah tidak ada dalam Fathul Qorib yang menyatakan atau dalam kitab Muin yang menyatakan 15 poe head 13 ke 20 istihadah. Enggak ada ayat Kang. Wa aktsaruhu khamsata asyar yauman maksimal head 15 poe 15 peuting. Nah bajuri. Fa in zada lamun ngaleuwihan padalika zaid istihadatun. Nah ngahartikeun padalika zaid mangka saleuwih na tina 15 poe berarti 16 ke 20 istihadatun eta istihadah eta Kang ninganan aya permasalahan ada di dalam bahasa fadalika zaid. Az-zaid itu 13 ke 20 atau az-zaid itu yang melebihi 15 hari artinya dari 1 sampai 20 az-zaid. Nah rata-rata memahami az-zaid itu 13 ke 20. Versi saya az-zaid 1 sampai 20. 20 hari itu berarti saya mah 20 hari itu adalah zaid. 20 hari adalah hari yang melebihi maksimal head. Pemahaman anu umum az-zaid adalah 13 ke 20 sehingga mengartikan 115 head 16 20 isti. Kalau diartikan di 115 head 13 20 istihadah, apa gunanya istihadah yang 7 macam? Kudu aya istihadah 7 macam, ai geus diponis 15 poe head 16 20 istihadah. Yang naon rincian anu istihadah 7 rupa. Oh jadi saur akang mah 20 hari istihadah teh. 20 hari itu istihadah. Namun karena awewe nak geus imkan head harus ada yang dihukumi head. Yang menentukan mana head mana istihadah adalah 2 faktor. 1 darah kuat, kedua adat. Makanya muncul weh mumayyizah, muncul weh muqtadah. Ketika tidak ada darah kuat, beureum kamu. Ketika tidak ada adat, muqtadi'ah, goer, mumayyizah. Maka yang dihumed yang paling ahwat 1 hari 1 malam. Nah, darah kuat. Wah, adat can boga da muqtadi'ah. Itu kan kesimpulannya di seperti itu. Sok satu emang. Balik di dia, dikobong masing-masing. Mutolaah, saya minta Fathul Qorib 1 aja. Fathul Qorib. Amang siap ditanya lebah mana wae. Fathul Qorib. Kan leutik Fathul Qorib. Lamun aya nu nanya bab naon wae Fathul Qorib, aing kudu bisa. Hiji memang menta mah. Lamun hiji beda ngorolong karena kita majmu kana tuhfah gitu. Bener. Karena kuncinya geus da. Da teu jauh gitu. Hanya pengembang